Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Melani Sri Melati, kelas 12 I. Abdi di kelompok 5 bade ngajelaskeun tentang carita wayang. Nah, abdi bade nepikeun pengertian atau naon sih ari carita wayang. Nah, carita wayangnya eta carita anu sok dilakonkeun dina pagelaran wayang. Nah, si carita wayang teh osok dilakukan atau osok dipaenkeun ku ngaranna teh jelema teh anu mainkeunna teh ngaranna teh dalang. Nah, carita wayang teh kaasupkana carita wangun prosa atawa prosa buhun. Nah, prosa buhun teh nyaeta carita prosa anu heubeul nya anu lila. Nah, jenisna teh jenis prosa buhun. Nah, contoh lain tina jenis carita prosa buhun teh nyaeta dongeng. Nah, dongeng teh kaasupkana carita prosa buhun. Nah, sami jeung wayang, sami jeung carita wayang. Ayeuna naon sih ari wayang nya? Wayang teh mangrupakeun jejelmaan anu atau ciga boneka deui anu dijieun dina potongan kai atawa kulit. Nah, wayang eta teh diibaratkeun tokoh atawa lalakon dina carita wayang eta anu dipaenkeun ku si dalang. Carita wayang teh mimiti datangna teh ti India. Nah, ti India teh nyaritakeun tentang Ramayana jeung Mahabharata. Tapi saenggeus Islam datang ka Indonesia, carita wayang ieu teh berubah atau kapangaruhan ku Islamnya. Jadi di Indonesia ayeuna caritana geus lain deui cerita Ramayana jeung Mahabharata, tapi carita-carita lain anu kapangaruhan ku Islam, ku agama Islam. Ayeuna naon sih bedana carita wayang anu ti India jeung carita wayang anu ti Sunda. Nah, carita wayang anu ti India mah caritana teh masih asli, nyaritakeun tentang agama-agama Hindu, nyaritakeun tentang Mahabharata, nyaritakeun tentang peperangan Mahabharata. Nah, nyaritakeun ieu mah cuman merupakeun kasenian belakangnya, kasenian pungkul ieu mah. Jadi si anu ti India mah masih asli ngan nyaritakeun raja-raja atau kerajaan Hindu, agama Hindu, peperangan Mahabharata. Nah, ngan saukur kasenian belakang hungkul dina carita anu ti India mah. Tokoh anu aya ti wayang India mah misalnya teh si Bima, Arjuna, Nakula, Sadewa, nu karituna. Tapi lamun carita wayang anu ti Sunda mah berubah na teh si carita wayang teh jadi alat keur nyiarkeun agama Islam. Nah, peranana oge ngaisyaratkeun kana ajaran-ajaran Islam seperti ciga si Semar, si Petruk, si Bagong, si Lesmono nya jeung lain-lain. Nah, eta teh gambaran tina rukun Islamnya. Nah, sasi anu ngarubah wayang ti India jadi wayang asli Indonesianya, jadi wayang Indonesia, wayang Sunda. Nah, anu ngarubah ina teh para wali songo atau para ulama. Nah, terus wayangna oge berubah jadi nu disebutna teh wayang golek. Nah, mungkin sekian dari saya. Ayeuna materi saatosna bade dilanjutkeun ku rerencangan abdi. Mangga, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sejarah singkat carita wayang. Carita wayang dikenal ku orang Indonesia di tahun 1500 sebelum Masehi. Nilik dina sejarahna, carita wayang teh asalna ti India. Anu nyokot kana babon atawa sumber kitab Mahabharata jeung Ramayana asup ka Indonesia marangan jeung asupna agama Hindu. Anu jadi sumber carita wayang nyaeta carita Mahabharata jeung carita Ramayana. Carita Mahabharata dianggit atawa ditulis ku Wiyasa. Dina carita Mahabharata nu nyekel keadilan teh nyaeta Pandawa, sedengkeun anu nyekel murkana nyaeta Kurawa. Sedengkeun dina carita Ramayana anu dianggit ku Walmiki. Dina carita Ramayana nu nyekel keadilan teh Batara Rama, sedengkeun anu murkana Prabu Rahwana atawa Dasamurka. Ngawayang hartina magelarkeun atawa ngalalakonkeun carita wayang sarta dipirig atawa diiringi ku gamelan. Dina carita wayang aya sababaraha hiji istilah. Nyaeta nu kahiji kakawen asalna tina kecap kakawitan. Nyaeta lagu dina basa kawi nu sok ngaheulangkeun ku dalang. Nu kadua murwa nyaeta dalang ngamimitian ngawayang. Tilu nyandra nyaeta nataan wayang anu keur dipaenkeun. Kaopat garap nyaeta cara ngigel atawa merangkeun wayang. Nu kalima antawacana nyaeta caritaan dalang. Nu kagenep suluk nyaeta ngagambarkeun hiji hal
ku cara dihilangkeun atawa dinyanyikan ku dalang. Unsur-unsur anu aya dina carita wayang nyaeta anu pertama unsur tema. Nyaeta gagasan pikiran atawa ide utama anu jadi dasar eusi carita nu aya dina carita wayang. Kadua, unsur latar. Nyaeta sagala pitunjuk atawa katerangan anu aya kaitana jeung waktu, suasana, ruang. Anu katilu, unsur galur. Nyaeta runtuyan carita anu diwangun ku tahapan-tahapan kajadian nu aya nepi ka bentuk hiji carita dina carita panjang. Kaopat, unsur tokoh. Nyaeta jalma-jalma anu dicaritakeun jeung loba mawa peran dina hiji carita wayang. Anu kalima, unsur watak tokoh. Nyaeta unsur anu digambarkeun karakter atawa watak tokoh nu bisa ditilik dina tilu segi. Nyaeta dialog tokoh, penjelasan tokoh, serta gambaran fisik tokoh. Anu kagenep, unsur amanat. Nyaeta persoalan perkara pesan atawa nasehat anu direk ditepikeun ku pangarang liwat carita wayang. Anu katujuh nyaeta unsur sudut pandang. Nyaeta hiji cara mandang dina ngahadirkeun tokoh-tokoh nu aya dina carita wayang ku nempatkeun posisi pengarang dina raraga ngahasilkeun carita wayang anu hirup jeung endah. Contoh cerita wayang. Cerita wayang Ramayana. Arya Kumbakarna teh saurang pati di kerajaan Alengkadirja. Ciri khasna teh nyaeta awakna nu gede, buluan dadana, sabab manehna katurunan buta atawa dewana. Arya gaduh lanceuk nu ngaranna teh Dasa Muka alias Rahmana di kerajaan Angkara Murka jeung kejam. Rahwana pun adi anu ngaranna teh Gunawan, tapi sifatna sabalikna ti Rahwana. Gunawan anu dianggap pembelot ku Rahwana sabab Gunawan ngahiji sareng musuhna nyaeta Ramayana. Salian Kumbakarna ngagaduhan pun adi istri anu ngaranna Salvinawa jeung oge ngagaduhan mamang anu ngaranna Rahasta. Tapi mamangna teh gugur ku Hanuman waktos Rahwana diculik ku Dewi Sinta anu kacida pisan kalakuanana. Rahasta pupus di mana sirahna dipotong ku Hanuman saterasna digulingkeun ka payunan Rahwana. Rahwana oge dina kaayaan nu sedih ku pupusna Rahasta jeung oge kaleungitan Gunawan anu dipikanyaah. Sri Rama nu kantos masihan kasempatan sangka Rahwana sadar pina kasalahanana. Tapina Rahwana miboga sangkaan anu goreng. Manehna kalah ambek Kumbakarna salaku dulur deketna nyoba mukakeun pamadeganana sarta nyadarkeun Rahwana. Tapina Rahwana teu kapangaruh jeung leuwih keram. Rahwana minta bantuan Kumbakarna kanggo ngahogaan Dewi Sinta. Tapina Kumbakarna nolak secara halus. Saking ambekna Rahwana musir Kumbakarna jeung ngancem moal mere harta warisan. Rahwana teu tega mutuskeun tali babarayaana sareng Kumbakarna. Tapina Kumbakarna ambek terus balik nuntut, minta hak warisan ti keluargana, sarta siap ngahadapan pun lanceuk. Omonganna bener pisan dilaksanakeun. Rahwana anu tara nyerah ngucapkeun pangampura ka kabeh jalma, tapi ieu anu kahiji kalina Kumbakarna ngucapkeun pangampura jeung minta ngarah Kumbakarna hayang perang ngalawan Sri Rama. Akhirna Rahwana mantuan tina perang sanajan manehna kapaksa kudu ngalawan pun adi anu dipikanyaah. Nyaeta Gunawan bibisana. Kumbakarna perang lain ku sabab ngabela bangsa jeung nagarana. Puncak gunung Gokarna mah nyaeta tempat Kumbakarna ulin jeung Gunawan. Tempat eta nu nyimpen loba kenang. Tapi di seberang nu sanes di Gunung Samulya, pasukan Sri Rama jeung aya loba jelema monyet di antarana Anoman, Suganda nu siap kanggo ngahadang pasukan buta anu ngabawa Kumba sabab teu jauh di dinya si Rama, Laksamana jeung Gunawan nyaksian jelema monyet nu perang ngalawan musuhna. Loba buta nu pupus ku gada prajurit jelema monyet. Perang nu kajianna antara Rahwana jeung Sri Rama sebenerna mah urusan pribadi, tapi ayana kaserakahan Rahwana rakyat oge anu janten korbanna. Salain kitu oge nyawa anu dikorbankeun Rahwana Raja Alengkadirja. Tapi rarasaan dulurna mah anu janten dilibatkeun saperti nu kajadian ka Kumbakarna jeung Gunawan. Maranehna kapaksa papisah mantahun-tahun anu sakitu lilana, tapi maranehna saling pikanyaah pisan. Tapi mun papanggih kaduana sok kapaksa kudu perang di pihak anu berlawanan. Gunawan diusir ku Rahwana lantaran nolak kabejatan Rahwana. Kusabab kitu Gunawan diusir ku Rahwana. Sawaktos Sugriwa ngalakonan ngalawan Kumbakarna anu sempet-sempetna leungit tina perang
nu seungitna Sugriwa loncat ngagalantungan dina awakna Kumbakarna. Sugriwa nu kantos numpak kana punggung Kumbakarna jeung nyepengan sirahna jeung dijeweran duanana cepil Kumbakarna nepi ka rawing. Salain ti eta irung Kumbakarna ge digegel. Tragis pupusna Kumbakarna pikeun ngalakonan sareng Laksamana. Kumbakarna ngalungkeun awak Laksamana kaloba jelema monyet anu aya di dinya. Tapi Laksamana tiasa bangkit deui teras nyabut panahna kanggo ngabidik Kumbakarna. Panah oge nusuk panangan katuhu Kumbakarna nepi ka buntungna. Laksamana ditugur ku Rama kusabab dianggap mainkeun pupusna Kumbakarna. Sebenarna mah Laksamana ngamaksud ngabidik tenggorokanna Kumbakarna, tapi sasarana meleset jadi Rama nu nyokot ahli parlawanan. Teras panah benang kana leungeun kenca Kumbakarna, sedangkeun bidikan panah anu kadua benang kana suku kenca Kumbakarna. Sateuacanna jelang pupusna Kumbakarna, manehna hayang papanggih sareng Gunawan. Gunawan oge diijinan ku Rama kanggo papanggih jeung Kumbakarna. Tapi nembe satengah perjalanan, Gunawan balik deui kusabab manehna teu tega ningali kaayaan Kumbakarna ti kadeuketan. Saatos dua leungeunna jeung hiji suku Kumbakarna buntung ku panah, nepi ka Kumbakarna teu tiasa tatih. Awak Kumbakarna oge gulang-guling wae. Rama ge masihan kesempatan nu kedua ka Gunawan kanggo papanggih jeung lanceukna nyaeta Kumbakarna. Akhirna Gunawan miboga nyali kanggo papanggih jeung Kumbakarna. Gunawan sedih pisan ningali kaayaan Kumbakarna, tapi Kumbakarna anu kantos pasrah kana kaayaanana. Kumbakarna ngarasa bungah pisan kusabab anjeunna tiasa papanggih sareng Gunawan. Sateuacanna pupus, Kumbakarna mere amanat ka Gunawan kanggo ngumpulkeun kabeh awakna anu leungit kabidik ku panah.